Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah nu baroga hutang kabalayar. Insyaallah kabalayar. Pan ibu-ibu sok ngahutang teh biasa nama. Tepikeun ka 4 juta bebeja ka salaki. Bapak cenah hutang 4 juta alah reuas salakina. Injeum we ka lanceukna dibere ku lanceukna. Akhirna mah pamajikan anu ngutang dibayar ku duit, dibayar ku salakina. Dibayar ku duit lain ku salakina. Duitna meunang nginjeum salakina ti dulurna tuh dibayar ku duit.